dulu motornya. Mainan apa? Banyak deh, tinggal pilih mainan maunya apa. Dengan Ini, oh ini ya, ini boleh. Neng mau beli apa? Yang mana? Tinggal ambil. Oh itu ya udah. sabaraha? 5.000. Sekarang itu 10 ribuan, Neng. 5.000 ya? 5.000, 10.000 gitu. Nah, tos, ya Uman. Tos, ya. Nah, iya duitan. Lain ku duit atuh. Nih, kumaha itu budak teh. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Salah, enak mah. Iya ya, budak meuli pepedangan jeung bonekaan tuh. Terus kumaha? Oh iya, ari duit-duitna mana teh? Ya, Mang, nah gitu. Terus kumaha? Nah, teh, nah mah duitan teh. Ai kira nu bener ai mamang dagang naon ya? Pepedangan aja yang bonekaan. Ai eta Duitan. katanya bener. Beri duitan, kan dagang lagi pepedangan. Enggak sih, iya. Katanya Duitan. kan anu jual lagi pepedangan. Lain. Itu asa nu baheula tukang sepatunya. Ya, emang bener. Heeh. Baheula. Ieu baheula anu ngahina ka urang nya, Mang. Nah hina kumaha? Didinya anu kita ngakasih sepatu ka aing. Ah, bapak gini deui. Ayeuna geus ngahina deui ka urang. Kumaha ieu? Ngajual pepedangan dibayar perlu duitan. Lagi satu lah. Asalkan nomolin aja jalmaan bae. Nah, biar ngomong naon teh? Teu, iya sok bae kudu duitan oge da itu pepedangan gitu. Ayeuna mah kieu mah. Nya, eta mah heureuy lah gitu nya. Tapi ya, minta hargana nu wajar ya, nu bener sabaraha? 10.000 lah. Oh, kita aya 10.000 mah. Geus kita tah dibayar ya nu bener ya. Ya. Tah, kan ulah deui nya. Nuhun nya. Sok. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Ade, main pepedangan.